Ah, batu awas. Ah, wah. Ayah bahan beak kita jeng luhurna tuh, mbok. Tuh, nya. Awas. Turun, turun, turun. Turun tos kajantan eta didinya matak dikitukeun teh baheula. Longsor telah menutup jalan jalur Sukanagara. Nya ada geus neng teh tuh tadi geus katingali. Ruwain deh ngadek deh. Batak kurangan pak. Motor hunggo kakurungan. Motor kak. Oh. Salamet ngacong sih. Ngajelong. Ngajelong kayaknya. Ngagibrig. Ngagibrig. Ih. Tuh, kucingnya kali datang tuh, di itu tuh. Gede ya, gede ya. Gede. Gede.